Salawat kajungjunan, iya teh kaunggulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله faqad fazal muttaqun. Hadirin hadirat anu kalintang ku pribados dicintai, nu kalintang dimuliakeun, wabil khusus para habaib, para ulama, para tokoh masyarakat, aparatur pemerintahan daerah, wabil khusus oge sadaya sewuputu karuhun Cipatik, karuhun Mahmud, anu dina ye saat secara kebetulan ngempel sareng. Kumaha pangna secara kebetulan? Karena pribados sama sekali Akang Al-Burdah henteu pernah ngadamel kapanitiaan jarah masal dina taun ieu. Numawi leres sakumaha himbauan pemerintah anu dipasang plangna di payun urang dina saat masih gawat, walaupun memang henteu segawat ngawitan. Margi PSBB kanggo wilayah kabupaten parantos mulai dicabut, walaupun tetap urang kedah nganggo ngajalankeun protokol kesehatan. Pribadi pribados kadieu rek jarah kakaruhun, lain karena aya kepanitiaan oge, lain karena aya instruksi ajakan ti sahabae panitia anu biasa. Pribados mah rek jarah we kakaruhun biasa gitu, unggal taun osok jarah. Ieu nu hadir sararea, ieu rek nanya sararea, ieu teh aya nu ngeprak eueuh? Asing awas silih saksikeun ieu. Bising ke nuding ka Abuya Simpang, nuding ka Abuya Al-Burdah, kayak gitu kan? Itu hiji eta. Jadi sadayana ieu teh inisiatif pribadi masing-masing. Tak gitu. Soal masalah ieu aya son jeung sabangsana duka teu apa, ya. Pribados teu pernah ngadamel WA khusus ajakan jarahan teu. Ya, ieu mah hanya kebiasaan wae pribados jarah nu jadi incu kanu jadi karuhuna. Marhaba ahlan wa sahlan. Tuh. Pangersa Abuya Al-Burdah oge hadir da teu aya kepanitiaan sadayana oge nya. Alhamdulillah, jadi priyogi klarifikasi. Ya, ti pribados ti Akang Al-Burdah ya oge ti sewuputu Eyang Mahmud bahwa ieu jarah sadayana ge spontanitas. Leres henteu? Tah tos kitu ya. Bili aya anu naroskeuna ieu teh rame-rame jarah masal, da duka atuh kumaha ieu mah da kabeneran we bareng ieu mah kitu. Ya, jarah tah kitu ka sadayana. Nanging sok sanaos kitu da sadayana ge ari di Indonesia mah ya mayoritas umat Islam.
Jadi moal direk kana bab jarah. Komo ngaran nu jadi incu kanu jadi karuhuna. Tuh. Kaduana ieu jarah teh asa kalian we ieu mah urang dijadikeun alat atawa wasilah keur ngadoakeun sararea. Ya, bangsa jeung nagara urang sadayana khususna, ya umumna masa dunya, terutama tina COVID-19 teh. Moga-moga saenggalna ku Allah dibuang. Ieu COVID-19 khususna di Indonesia, umumna ti sajujahna saalam dunya. Karena urang ngarasakeun sararea tersiksa ku COVID-19 teh, ya tersiksa pemerintah di mana wae, tersiksa ekonom di mana bae, tersiksa para ulama umat Islam nu biasa salat Jumaah jadi teu salat Jumaah. Walaupun ceuk agama ya boleh saja dina saat-saat anu memang aya uzur. Anu biasa berjamaah di masjid, nu biasa ngaji, pengajian umum, ya. Ayeuna sararepi di mana-mana. Ieu kan sadayana tersiksa. Masjid menyedihkan nasibna. Majelis taklim, pasantren menyedihkan, kan nasibna. Nah, ayeuna urang alhamdulillah kanggo khususna di Jawa Barat, ya, umumna di Indonesia, seueur provinsi-provinsi anu parantos biru gitu. Termasuk mana? Termasuk Jawa Barat. Di Jawa Barat ayeuna umumna kabupaten atos dinyatakan aman, tapi tetap kedah menjaga protokol kesehatan. Naon protokol kesehatan teh utamana? Utamana nyaeta make masker gitu nya. Naon deui mineng cuci tangan gitu, lajeng jaga jarak gitu. Teh ieu protokol kesehatan. Tuh. Teras ieu pribados ngiri ngahimbau, ngabantos ka oge ka pemerintah. Oge merupakan kewajiban antara sesama supaya terjaga tina penyakit. Karena agama Islam diturunkan keur ngajaga manusia, dengan lahirna batina dijaga, harta banana dijaga, dengan akalna agamana dijaga, tuh turunanana jeung kahormatanana ge dijaga. Artinya segala sesuatu tuh dijaga ku ajaran Allah jalla jalaluhu wahdah. Maka urang sadayana kudu silih geuing di antara urang, sanggan urang ulah ngalakonan sekecil apapun hal anu ngakibatkeun kana karuksakan, kana kacilakaan, kana karugian, kana kahinaan, kan? Kana kamungkaran. Lahir batin boh keur pribadi urang, boh keur nu sejen, hatta ngaruksak mah, ngahinakeun mah gitu, ka sato hewan ge teu meunang, ka non muslim ge teu meunang. Ajaran Islam ajaran anu ngangkat harkat martabat kabeh manusia. Non muslim ge kaangkat ku ajaran Islam, ya. Eueuh nu dirugikeun ku ajaran Islam, mun urang Islam aya di tengah-tengah non muslim moal dirugikeun, kabehanna ge bakal untung. Satu hewan moal aya anu dirugikeun, moal aya anu dicilakakeun, moal aya istilah barang goreng patut menurut pandangan Islam mah moal. Mun aya bonteng tuli disebut ku urang petot, ta eta teh geus dosa ceuk ajaran Islam mah. Karena bonteng eta teh lain ka makhluk hirup. Ya, karena bonteng itu, nah sabab-sabab ia bakal nyeret karena penghinaan kanu ngadamel nak. Tuh, itu kesteu meunang dina ajaran Islam. Nah, urang sadayana pada uning atuh, urang silih geuing. Ayeuna alhamdulillah
secara kebetulan cek urang ari saur pangeran mah ieu teh da geus titis tulis di ajali kabehana ge geus ditakdirkeun ku Allah di azalina yen dina ieu saat teh rek bareng ngariung teh jarah di makomna para wali-wali Allah. Alhamdulillah tetap ku urang disikapi kalawan syukur. Alhamdulillah nyasakan tenan we da ieu mangaranna ge geus dikecemplung kagok brontok kepalang ceramang ditambahan meureun sakantenan aya nasehat aya ilmu silaturahmi komo sabada boboran. Yoti pribados atas nama pribadi keluarga besar pangersa apa di Jelegong termasuk Al-Burdah oge Abah Haji Dayat oge sadaya dulur-dulur dina ieu saat kasakabeh dulur-dulur seweputu karuhun cipatik mahmud khususna gitu kan atuh umumna mah gitu kan anu kakuat kakait sok sanaos tina sisi nasab ya jasmani eta henteu aya nasab nenging aya nasab ilmu jeung sabangsana nya tah nyangakeun boboran siam ka sadayana minal aidin wal faizin hapunten tina sagala kalepatan kaluputan muga urang sadayana sing dilebetkeun kana golongan anu baralik deui kana suci seperti orok anu kakarak lahir tina rahim indungna sing dihampura kabeh dosa-dosa urang sadayana ditutupan kae kabeh aib urang sadayana oge dikabulkeun sakabeh doa urang sadayana. Mangga Habib, tuh Habib ge kalaresan deh, sareng jarah deh, masya Allah. Mangga Habib tinggi. Apunten tina sagala kalepatan kaluputan anu karaos nutu karaos oge sawangsulna teu aya dina ati sangkaan bahkan teu aya dina ati nu karasa ku pribados boh dulur-dulur sararea boh luar ti dulur-dulur muslimin muslimat anu nyeun dosa ka pribados nanging ieu mah dek waksa balaka mun bae aya nu samar gitu kan aya anu nyeun dosa kadzaliman ka pribados jeung kulawarga khusus ti pribados jeung kulawarga mah tuh jalan gede sasapuan di amparan ku pangampura dihampura segala rupana kasalahan kalepatan kaluputan siapapun komo ngaran dulur sorangan ya tah sagantenan meureun ayeuna teh da ari pribados mah jarah kakaruhun teh ya ieu mah keur pribados we dek disebut we ngaji pe disebut we ilmu pe ieu mah henteu we ukur ngacapruk ngadongeng pe ieu mah pribados rek ngomong nah cenah ti sausti simpang make aya di dieu ayeuna kitu kan pribados dongkap ka dieu teh itu kahiji mangrupakeun kawajiban ai kawajiban mah beda jeung wajib jang aya istilah kewajiban mah kepeng-kepeng gitu barang sunat oge gitu kan kepeng-kepeng barang wenang oge begitu dijieun aturan disebut kewajiban gitu lain kewajiban syar'i gitu kan ai syar'ina mah dah hukumna sunat bahwa kewajiban ieu nu jadi insu kana jadi karuhun ya kudu jarah kewajiban anu hirup muslim tegan kanu maut
kudu jarah. Eta teh pasunatan teh. Kudu jarah, kudu ngadoakeun, kudu mangmentakeun hampura. Jarah teh ieu teh di antara kewajiban muslim, kan, bagi sesama muslim. Dan pasunatan dina kahirupan nu mangrupakeun ibadah jelema muslimah dididik ku pangeran, kan, ulah ukur keur hirup unggul. Kanyaah kadedeh kahadean kapapada teh kudu mayam. Kudu nepi ka di surga babarengan we kitu muslimin mah. Najan dulur urang muslimin teu wauh sama sakali, kan? Kekeh we kudu didoakeun ku urang, kudu dipangmentakeun hampura ku urang. Mun maot kudu disolatan ku urang. Degan kudu di mandian ku urang, kudu di kapanan, kudu dikuburkeun. Tuh. Teu ngatur ieu teh suku mana, etnis mana, warna kulitna kumaha, bahasana kumaha, bangsa mana teu dina Islam mah. Sebab Islam mah ajaran rahmatan lil alamin, ajaran welas asih teh ka kabeh. Ai lil alamin teh welas asih teh ka kabeh. Memangnya aya tumpah-tumpah eta oge. Tangtu welas asih kanu jadi kula warga bakal beda, bakal leuwih tibatan kanu sejen. Gitu kan? Tapi secara umum bahwa welas asih nu diajarkeun ku Allah ka hamba-hambana anu beriman eta kudu ngurung kabeh makhluk Allah. Welas asih teh kudu ngurung kabeh makhluk Allah. Aya nu dikecualikeun aya eta oge setan, iblis. Jeung sifat-sifatna jeung kalakuanana kitu kan. Anu mana kalakuanana teh nya eta ngajak doraka ka pangeran teh eta mah tong dipigadeudeuh tong dipikanya. Lian teh eta mah urang teh kudu deudeuh, urang teh kudu nyaah. Di antara bukti deudeuh nyaah naon? Di antarana nya eta kudu ngadoakeun. Nu kafir ge kudu didoakeun, sing meunang hidayah, sing meunang iman, sing meunang Islam. Maotna sing aya dina iman Islam, sehingga teu aya satupun manusia anging kabeh jadi ahli surga na Allah taala. Apaan cenah ku Allah geus ditangtukeun ke mana neraka teh lolobana jalma-jalma anu teu iman itu mah urusan saha? Urusan Allah, ya. Tong sok pacorok kokon. Ulah sok pacorok bagian nyiptakeun urusan saha? Nyahirupkeun? Ngamaotkeun? Itu. Mere hidayah sareng nyasarkeun kabeh hakikatna urusan Allah taala. Ayeuna urusan urang naon? Hanca urang. Hanca urang mah iwati taat ka pangeran. Hanca urang mah ibadah we ka Allah taala. Kitu hanca urang mah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hanca saha tah? Nganyahokeun takdir hade goreng. Ingat, ya, eta mah hanca saha? Hanca Allah. Urang manekadkeun bahwa sakabeh naon bae nu tumiba ka makhluk eta teh geus ditakdirkeun ku kholikna ku Allah. Kabeh ayat eta kabeh kalawan pangersana Allah. Eta kabeh kalawan kakawasaan Allah. Sagala rupana diatur diurus ku saha? Ku Allah. Dirajai ku saha? Ku Allah. Geus kitu iman, geus. Ayeuna hanca urang kumaha? Garapan urang dina hirup ngan hiji ku maula we ka Allah. Sakitu. Ku Allah teh, kan? Urang teh dipiwarang ya. Iman ka Allah mangga kaulah. Abdi iman. Dipiwarang iman ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oge ka para rasulna Allah, kana kitab-kitabna Allah, ka para malaikat Allah, ka akhirat. Karena poe akhir, karena poe kiamat, karena takdir, karena segala nu didawuhkeun ku Allah dina Qur'ana, karena segala nu didawuhkeun ku junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina hadisna anu sahih sarta mutawatir, urang kudu iman. Amanna abdi iman kaulanun ya Allah. Ya hanca urang.
Geus iman kudu kumaha? Allah teh kadua ka urang teh miwarang amal. Miwarang digawe. Bahasa agamana wa amilu solihat, amal soleh. Naon bae pagawean anu diparentahkeun ku Pangeran? Eta pagawean adalah keur kasalametan, kabagjaan, kamuliaan manusia, bahkan efekna kapapada makhluk Allah jadi kabagjaan, efekna kahadeanana. Sing inget, ya. Yakinkeun boh di dunyana, boh di alam kuburna, boh di akhiratna. Ta ieu pagawean anu ku Allah diparentahkeun. Kudu diyakini eueuh hiji item pagawean anu ku Allah diparentahkeun ka hambana, angin eta pagawean mun dijalankeun ku sahabat hambana, maka eta hambana bakal meneng kasalametan, kabagjaan, kemuliaan nu hakiki nu abadi. Cing ingat, kudu diyakinkeun. Ulah aya ragu naon bae nu diparentahkeun ku Allah, naon bae nu dilarang ku Allah Subhanahu wa taala. Sekecil apapun hartina eta teh adalah perkara anu matak ngarugikeun, nu matak nyilakakeun, nu matak ngajadikeun dirina hina, dirina runtuh, reputasina, prestasina, prestiseuna hancur tong dilakonan eta. Matak cilaka, mata rugi, sekecil apapun disebut dosa. Dek dosa hati, rek dosa badan, anggota badan, sekecil apapun tong dilakonan. Yakini ku hati urang, yakini. Sehingga urang kudu sadar bahwa naon bae karugian-karugian, kehinaan, kecilakaan anu nimpa diri urang sararea manusia, boh di dunia, boh di kubur, boh di akhirat, eta teh karena sabab laku lampah urang nu goreng we, nu sulaya ejeng laku lampah nu ku Allah diparentahkeun nu matak. Langkah pertama lamun urang meunang ka gorengan naon bae, musibah naon bae, langkah pertama balik ka Allah, langkah pertama istighfar. Sok koreksi naon kalakuan urang sararea anu Allah teu ridho teh, rek kalakuan ati, rek kalakuan badan, ecakeun ku urang. Tobatan ku urang sararea, kan? Istighfaran ku urang sararea, ilangkah pertama. Sabab naon bae ka gorengan nu teu bima ka urang, nu jadi sabab biahna naon, nu jadi sabab biahna mah urang ngalakonan naon bae laku lampah anu ku Allah teu dipikarito. Sabab laku lampah anu ku Allah dipikarito mah kabehana ge matak untung. Nu sejen ge non muslim ge kabagian untungna. Ya kan? Satu hewan kabagian untungna. Nu matak jelema nu nyebarkeun ilmu, jelema nu ngaji ilmu Pangeran, kadituna ngamalkeun ilmu, nepi ka ngajarkeun deui ka nu sejen, didoakeun ge ya ku kabeh malaikat nu aya di langit, ku kabeh sato hewan anu aya di bumi, kabehanana termasuk lauk cai ngadoakeun kabeh. Naon sababna? Sabab lamun ieu ilmu Pangeran, kan? Ieu amal soleh dijalankeun ku manusia, efek positifna kahadeanana eta bakal melimpah ka sato hewan ka kabeh. Moal aya nu diruksak, moal aya. Kan? Dina ajaran Islam diharamkeun ngabunuh. Nu meunang dipaehan dikonsumsi oge diharamkeun ku cara aniaya. Tuh, teu meunang ku cara aniaya teu meunang. Masyaallah. Pahami ku urang sadayana. Ta ieu jarah. Ya silaturahmi ieu teh amalan anu ku Allah diparentahkeun disebut amal ibadah anu bakal berefek hade. Hatta kanu geus maot, lain ku bedah ka karuhuna wungkul ajaran Islam mah kudu kanyahoan ku sararea. Najan teu wawuh, najan teu salemur, najan teu sabangsa ngaran eta jelema muslim, geus maot oge kudu tuluy didoakeun, kudu dijarahan. Aya kuburan astana deungeun-deungeun, kan? Ku urang kaliwatan niatan ku urang jarah ibadah eta uluk salam,
sok ngadoakeun, mangmintakeun hampura ka Allah Ta'ala keur dulur-dulur urang muslimin. Tah ieu sebagai bukti welas asih nu ku Allah diajarkeun melalui ajaran anu ku Allah diwahyukeun ka para rasulna wabil khusus ka nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Datang ka kuburan lain dek nyembah hatta ka nabi ka rasul moal aya muslimah rek naon rek numpahkeun rahmat welas asih wujud welas asih teh kayanya nganyang kanu geus maot oge longok teu kan sabab dina ajaran Islam ya nepi ganjaran dulurna muslim keur dulurna muslim eta nepi kali kubur nepi uluk salamna nepi oge jalma nu geus maot kabehana ge ku Allah Ta'ala dibere ngadenge ka ahli dunya hatta kafir sekalipun dibere ngadenge sadaya oge ngan teu bisa ngajawab kan teu bisa ngajawab ai jalma muslimah biasa we ngadenge ngajawab biasa nya tak urang sadayana khususna ieu mah pribados dongkap ka dieu teh itu dek ngalaksanakeun kewajiban muslim dengan ka muslim terutama kanu jadi karuhuna aya leuwih naon leuwihna teh apan ari anak ka kolot incu ka aki mah ka karuhun aya tamah kewajibanana oge lain aya tamah lain dina syariat oge aya kewajiban mangjakatankeun aya tuh aya ka karuhun mah ka luhur ka handap mah aya aya kewajiban ngaresikoan aya tuh aya tuh teh ieu ya kelebihan-kelebihan malah henteu orat gitu kan tuh kecuali tina bujal kana tuh urang malah aya waris jeung sabangsana aya teh ieu perlu kauningan ku urang sadayana ieu pribados dongkap ka dieu ka karuhun sorangan aya kewajiban nu leuwih katambah-tambah aya deui nu leuwih naon nu leuwih teh nya eta ilmu agama iman Islam pribados meunang iman Islam teh pangheulana teh ti inung bapa tinung bapa ari apa teh ti saha apa teh nambi iman Islam teh tinu jadi ramana tinu jadi ibuna ramana teh mama eyang bojong eyang Muhammad Hasan Mustawi mama eyang bojong ti saha tinu janten ramana pangpayuna teh kitu ti saha teh nya eta ti Muhammad Hasan Manafi eyang Muhammad Hasan Manafi ti saha ti ramana ya memeh tinu sejen teh kitu ti ramana narima iman Islam agama teh ti saha ti mah kadiam mah kadiam ti saha ti ramana nya eta ti mah mah Ishak mah Ishak ti saha ti ramana nya eta ti mah Bukhari mah Bukhari itu tuh kuburanana di Sumedang di Gunung Puyuh caket Pangeran Sumedang Cut Nyadin di dinya ari mah Bukhari ti saha ti ramana nya eta ti dieu ramana teh yang dalam Ibrahim sifati ieu yang dalam Ibrahim sifati kadu saderek teu kan yang dalam Abdurrahman tuh di Bojong yang Abdurrahman teh karuhuna dalam-dalam Bandung teu kan Bupati Bandung ari nyana kangguan saderek ya teh yang dalam Sumagiri di Ongko anjeuna kagungan putra deui sajabite Mah Bukhari teh nya eta Mah Pangulu Muhammad Hasan. Ai mah Mah Pangulu Muhammad Hasan teh mertuana Eyang Agung Mahmud. Eyang Agung Zainal Arif Mahmud radhiyallahu anhum ajma'in nya eta kagungan putri Mah Ibu Kasinah nya kagungan putra, gitu kan? Saha Mah Acah. Mah Acah kagungan putra. Saha nya eta mama eyang Cibaduyut eyang Muhammad Zarkasih Cibaduyut gitu kan sok dijarahan ku urang teh ye jalurna teh kitu nya aya eyang dalem di dieu putra saha menteu teh putra eyang dalem Angayuda Cicapar eta si Tuangi eyang dalem Angayuda Cicapar teh muridna eyang dalem Haji Abdul Manap Mahmud
radhiyallahu anhum ajmain, ngaosna teh sareng sana sareng Eyang Syafi'i cejenuk rakana Maulana Mansuruddin cekaduun, sok nyamper cenah ka dieu kitu. Eyang dalem Ibrahim nuju murang kalih keneh, sok ngiring ka Mahmud kitu kan. Dina sapalih riwayatna Eyang dalem Ibrahim teh oge janten mantuna Eyang dalem Haji Abdul Manaf Mahmud radhiyallahu anhum ajmain. Ari eyang dalam Angayuda Cicapat putra saya yang dalam naya, eyang dala itu tuh Ciminyak. Saya yang Rangga Abdul Golib Ciminyak. Yang Rangga Abdul Golib putra saya putra eyang Sontohan Kunur. Tak iya makomna teh tak iya cakat di payunan urang kalau ditu kalangkungan pun jalan ka ditu mah yang Sontohan Kunur teh rayi na eyang Sontohan Kobul raka na eyang Sontohan Kundu nu di Kerkop Cimahi. Eyang Sontohan Kunur putra saha ajeuna putra eyang Sontohan Kartimangala di Sarimangala di ditu tuh di mana eta teh Sinangkarta. Eyang Sontohan Kartimangala putra saha putra eyang Sontohan Kiai Gedeng Rungkang saur apa makomna dua tak ieu hiji cenah di dieu nyata caket eyang dalam eta eyang Sontohan Kunur. Eyang Sontohan Kiai Gedeng Rungkang mantenna kang putrana saha putrana eyang Sontohan Sangadipati Kartamanah Cikabuyutan radhiyallahu anhum ajmain. Anjeunna teh buyutna Prabu Siliwangi. Itu buyutna Prabu Siliwangi. Tah ieu agama ieu ya. Ieu teh agama teh lain pamanggih tina kertas lain, tapi pangheulana nu jadi guru teh inung bapa. Pangheulana teh. Maka kewajiban anu jadi murid nu meunang ilmu tin inungna ti bapana komo eta teh plus guruna kudu ihsan kanu jadi guruna kudu ngamulyakeun kanu jadi guruna. Da ieu mah lain samata-mata bapa unggul lain samata-mata aki unggul lain, tapi ieu mah sanad kaelmuan, sanad iman, sanad Islam, sanad agama, sanad agama ya. Jadi ayah leuwih dek jarah teh ciga ka para wali songo da eta mah sanad ilmu, sanad iman, sanad Islam. Ayah leuwih beda jeung ka umum yeuh. Jarah ka umum wae urang teh geus disunatkeun komo jarah ka nu saleh, komo jarah ka ulama, komo jarah ka wali, komo nya wali nya eta mah karuhun sorangan. Tuh. Jadi ayah tumpah-tumpah. Numawi wajar lamun ayeuna dina ieu saat beureun sararea pada boga pikiran sarua kitu. Wajar jolbreg weh kitu. Heuh wajar. Tanpa dipanitiaan, tanpa aya anu da sararea ge meureun pada ngaji. Degan mangrupakeun kawajiban ti pangeran, ti Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ayeuna pribados ka dieu sanes ukur bade ngajarahan eyang dalam Ibrahim wungkul. Diniatan teh bade ngajarahan kumwe para wali nu aya di dieu, malah bade diuluk salaman wali anu aya tuh di eyang dalam Angayuda Cicapat kitu kan nu cararaket di dieu bade dikumkeun ti dieu. Malah ayeuna bab hadiah mah bade sadayana karuhun teh ya, bade dihadiahan insyaallah anu kadada kaduga. Insyaallah kan kitu tah tujuan pribados dongkap ka dieu. Di samping teh eta tujuan pribados dongkap ka dieu teh asono weh manya teh sono atuh incuk kana jadi aki nya tong borok kitu kan tukang manuk ka manukna sok sono, boga ucing ka ucingna sok sono teu kan komo ika pamajikan ka salaki mah ari ieu kakaruhun sorangan komo sanad agama pantes lamun teu sono. Ngaran sono mah tuh datang bisa dihalang-halang. Ulah siap. Iya teh ker corona atau ingat tuh sono kumaha. Sono mah tuh datang bisa dihalang-halang. Ngaran ke sono gitu kan. Di samping di sono khusus pribados. Iya mah khusus pribados ya. Mau membawa batur. Naon. Butuh. Butuh naon. Ah
butuh we butuh ku barokah karuhun, butuh ku doa karuhun, butuh ku syafaat karuhun, da karuhun teh wali. Ari pribados bawa cokok. Tu kan? Butuh aya dongeng. Ya aya dongeng, wali mah ieu merhatikeun nu hirup. Dongeng kieu apa ngantos ngadongengkeun kieu ka pribados. Baheula memeh Jepang datang di makom Eyang Sontuan Kunur teh di sada makamna teh gegedegan deg kitu tah di sada atuh pada ngadegdeg pada gadeg teh naon da eueuhna naon ngan eta sora ti jero kuburan di sada baheula cenah memeh datang Jepang tuh aya saminggu jang dedegan teh kitu teh. Ku eta teh cenah ku tukang kuncena teh keur ngajempekeun jelema tuluy dirojokan bisi eta teh nanya naon eta teh dina jero kai teh sok aya geuningan manuk ieu anu sok nya caladi naon eta teh aya dirojokan teh kalakalalay we itu nu kalabur teh kan terus dedegan digegedegan liren-lirena teh waktos ama Eyang Rene Eyang Ahmad Zakaria Rene radhiyallahu ta'ala anhu mantenanana jarah nya ngajak ka Mama Lebe di dieu Mama Lebe ieu saha ya sanes Mama Lebe nata ya ngajak ka Mama Lebe ki Lebe anteur itu urang jarah ka Eyang sumping teh ka dinya Mama Eyang Rene teh teras we uluk salam tahlil sabada tahlil anyeuna teh sila lajeng we sasaurana kieu sumuh. Terus saya pamitan ku bahasa Sunda biasa. Di jalan naros ka aki Lebe teh, ya. Teh saur amarene teh kadenge ku sia Eyang Dadawuh. Ari ka amarene teh sok nyebat Eyang deui. Aya Mama Lebe aki Lebe nyangkit teh ka Eyang teh ka anjeunanana. Kadangu kumaha ceuk Eyang kadengena ku sia. Sumuh. Lain aing. Sonate. Itu Eyang Sontoan itu. Henteu ge siama jejeuwir teh. Siga jejeuwir katel si acan. Aing jadi katel pan badag tapi teu ngadenge. Panon siga mata peda we sonate kitu. Yeuh bisi hayang nyaho nu gegedegan teh kabeh para wali. Rundayan Cipatik Mahmud keur musyawarah kabehanana. Sabab engkerek aya ribut. Sakeudeung deui ku ilaing mah kaalaman. Kami mah rek balik leres amarene wafatna teh pas Jepang. Gitu kan? Ku ilaing mah kaalaman saurna teh ka Aki Lebe teh. Tuh. Kumaha kulan? Musyawarah naon? Yeuh. Ngamusyawarahkeun kumaha carana nyalametkeun anak incu tuh. Wali mah di jero kubur mikiran anak incu matak pribados musim corona kieu wah rame corona geumpeur nya pribados oge. Ada datang ka kuburan Eyang hoyong dipangjagakeun abdi jeung murid-murid abdi jeung nu cinta ka abdi kadayana we jamaah abdi. Ulah anu kakeunaan ku musibah ieu ku balai ieu. Da geuning kitu karuhun teh jang. Eta teh bukti amarene ieu teh. Urang percaya ka amarene. Percanten kana kawalian amarene. Maya bohong. Nya we, begitu datang Jepang, eueuh anak incu saur apa? Anu kakeunaan ku pelor saurang oge. Dina musim perang, eueuh nu kakeunaan ku pelor saurang oge. Apa ngadawuhkeun? Tuh, ya. Bisi hayang apal, walimah kitu. Nepi ka jeung musyawarah sagala rupa. Aya nu tubaros, nah aya kateranganna dina Islam yen ahli kubur make jeung bisa nyalametkeun ahli dunya. Kantenan atuh. Ai waktu Isra Mi'raj teh yen kepara nabi teh sanes musyawarah sareng nabi urang sadayana di langit musyawarah. Musyawarah berjamaah biasa cenah salat di Masjid Al-Aqsa berjamaah. Eta teh urang dunya urang kubur. Oh, tuluy dugi ka Kangjeng Nabi Musa mah cenah dugi ka ngemutan umat Islam umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sieun cilaka lamun salat 50 waktu mulai nu kuat menurut prediksi Kangjeng Nabi Musa harita mulai nu kiat akhir naon bakal cilaka kabehanna umat jungjunan di akhir zaman
dugi ka anyeunanana ngeruwih ka nabi urang sadayana nyuhunkeun supados paduka mulih deui ka Gusti Yang Maha Suci nyuhunkeun keringanan lain sakali nepi ka 8 kali bolak-balik lagi. Coba bayangkeun ku urang ngemutan saha Kangjeng Nabi Musa. Ngemutan anu bakal datangnya malah nu bakal datang kitu. Padahal Nabi Musa harita urang kubur urang dunya. Tehnya. Matak salah lamun aya pendapat yen syafaat teh engke poe kiamah. Di kubur mah eueuh syafaat salah. Bet, Kanjeng Nabi Musa teh lain urang akhirat, urang kubur, jang. Apan acan lain kiamahna ge lain? Tah kitu. Kata mi aya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mantena nuju ngariung sareng sahabatna tidinya mantena dadawuh ka para sahabatna dawuhanna kumaha raaitu ja'faran fi rifqatin minal malaikah yubashshiruna ahla bishabil matar kami ningali ki Ja'far sayidina Ja'far teh kapira ka anjeunanna sadarek sayidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhahu radhiyallahu anhu ajma'un kami ningali ki Ja'far jeung rombongan malaikat babarengan keur ngahujanan kota Bisyah nu aya di Yaman. Allah. Mere gembira, mere kabungah ka ahli kota Bisyah nu aya di Yaman, kota Bisyah teh. Saha anu nurunkeun hujan babarengan jeung malaikat teh saha? Sayidina Ja'far. Ai Sayidina Ja'far teh kapira ka jungjunan. Ari anyana teh sanes tos pupus, muhun anyana urang dunya urang kubur. Tehnya urusan hujan wae ngahujanan milu jeung malaikat perhujanan yeuh hujanan ka dieu milu aleut-aleut jeung malaikat tuh loba deui keterangan-keterangan keterangan nu moal mahi lamun dicaritakeun di dieu moal mahi da ieu mah da dongengna ge heuh lain meunang badami pribados rek jarangan ieu mah keujeung diasongan mic sagala rupa. Kitu nya sakalian we klarifikasi bisi aya anu mempertanyakeun naha mah kikikieun jeung sabangsana kitu kan. Oh sarana ge wallahu alam angkat tangan teuing atuh da ieu mah da geus dikeresakeun kieu we. Pek tingali WA pribados pirebes boga grup sababaraha puluh aya sugan himbauan ulang urang jarah ka Cipati. Weuh kitu kan. Da pribados mah di Mahmud ge ngomong pribados rek jarah jadi teu aya pangajian kitu. Ka hartosna teu? Kitu kitu bisi nudingkeun ka pribados omat tong nudingkeun ka pribados ulah nudingkeun ka Abuya Al-Burdah atawa ka sahabat da teu aya kepanitiaan dina isahat ka hartos henteu sadayana nya urang doakeun sadayana pamarentah urang teh butuh didoakeun ku urang ya sing aya dina mulus rahayu berkah salamet bangsa negara urang sadayana salamet tina sagala hal anu matak nyilakeun ieu bangsa jeung nagara anu matak ngahinakeun ieu bangsa jeung nagara nu matak ngarugikeun ieu bangsa jeung nagara ya yeah. Oh, oke okay, ayeuna aya isu-isu sagala rupa di zaman kiwari isu-isu PKI bangkit lagi ah pokona urang sarema urang ngadoa we lah sararea nya urang ngadoa da urang mah teu nyaho. Jeung ayeuna mah jeung campur jeung politik itu ieu teuing teu nyaho urang mah urang ngadoa pokona bangsa jeung nagara Indonesia sing mulus rahayu berkah salamet kalawan syafaat karomah kemuliaanana karuhun-karuhun para wali anu ayeuna di jarahan ku urang sadayana wabil khusus karuhun anu aya di Cipatik ieu khususna sagala doa urang sing diijabah. Nu bogorogah hutang sing gancang dilunasan hutangna ku Allah. Nu garering sing gancang dicageurkeun deui ku Allah. Nu aya bingung susah galau stres sing dicabut diganti ku katenangan dina hirupna. Diganti ku kamaslahatan dina hirupna sing dipunuhan atina ku kayakinan anu sampurna ku akhlak anu mulia dibersihkeun tina kabeh panyakit ati panyakit lahir disucikeun tina akhlak anu tercela dijauhkeun tina sagala balai tina sagala musibah tina sagala fitnah lahir jeung batin dunyana jeung akhiratna diparanyangkeun umur sararea kalawan pinuh ku rahmat jeung keberkahan ti Pangeran pinuh ku pituduh jeung pitulungna pinuh ku rizki hissi rizki maknawi sararea oge sararea sing dipinuhan dadana ku cahaya ilmu nu manfaat ditambah-tambah ilmu nu manfaat
dimanfaatkan ilmu nutos diwurukeun ku Allah kana ati sararea. Oge muga Allah Subhanahu wa taala ngahijikeun urang sadayana sareng para kakasihna. Muga ngamulahkeun ngagabungkeun urang sadayana ka para ulama-ulama, para wali-wali, karuhun-karuhun, guru-guru urang sadayana anu marulia. Urang jelema anu teu bogah nanaon, teu bisa nanaon. Urang jelema anu pinuh ku doraka, urang jelema anu bodo, urang jelema anu saeutik amal soleh, lolobana ka gorengan, siksaeun wungkul. Muga-muga urang sadayana singkak kelek kasangkeh ku karuhun sadayana. Tah sakitu ti pribados, ya sakitu ti pribados, hapunten dina segala kelepatan kalubutan, engan pribados bade nyuhunkeun ka guru urang sadayana Abuya Al-Burdah kanggo mimpin jarah pribados gitu kan. Ya pribados ieu ya, dek miluan moal. Haah, sok dek miluan mah urang sakantenan panginten diusulkeun ka Bangsa Al-Burdah teh acan jarah ieu ya, teh jarah tahlil mangga disangageun ka anjeunanana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khutbah idem tadi ka pangarsa Buya. Oge sagala rupana idem ya. Cuman aya tambahan saeutik teh Akang. Kumaha tambahanna ari Abuya mah klarifikasi tentang kaayaan acara ieu ziarah anjeunanana. Ari Akang mah lain. Akang mah kieu sakumaha biasa kewajiban anak injuk kan jadi karuhun oge geus jadi baku tiap tahun apal sarerea cipatik jeung naon Mahmud ya tah boro ah hancan biasa we hancan teh henteu make urusan tah oh, koordinasi jeung pejabat pemerintah aparat henteu. Naon sababna? Sabab da unggal taun osok koordinasi jeung pemerintah setempat. Tapi kelihatanana ya dingin-dingin saja, adem-adem saja, biasa-biasa saja. Pemerintah henteu ngaganggu, henteu ngahalang-halang, malah kabung-kabung ngadukung. Numatak ya pelaksanaan ziarah di dieu teh ya seperti tahun-tahun anu biasa ya. Tapi kulantaran Akang jeung sararea padanya bahwa situasi adalah situasi masih dalam keadaan naon teh ya COVID-19 teh ya. Nah, matak Akang teu ngajak caruan Akang teu ngumumkeun teu ya. Akang ngumumkeun ngajak teu teu ya. Tah cuman begitu kamari malah penting aya WA. Dina WA na teh aya spanduk teu dihareup, spanduk dihareup anu make logo ti Koramil, logo ti Kapolsek, logo ti Kecamatan, logo ti MUI. Ya, sehubungan situasi pandemi ya COVID-19, maka acara haol tahunan di Pataruman ditangguhkan gitu. Aya nu maca teu aya? Nah, gitu. Akang dina saat ayeuna kabingungan. Tapi sok sanajan bari kabingungan, eukeur Akang khususna ya mah. Ya. Akang selalu Akang rek taat ka pamarentah. Sekali deui. Akang selalu rek taat ka pamarentah selama pamarentah mawa kana jalan benar, kana jalan alus. Selalu jeung Akang ka sararea nganjurkeun. Ya, sararea kudu taat ka saha? Ka pamarentah selama pamarentah itu mawa kana jalan benar jeung jalan
alus, malah ieu teh ajaran agama Islam, perintah Allah, perintah Rasul, atiullah wa atiur Rasul. Sok sanajan kebijakan-kebijakan pemerintah dina waktu ayeuna ngabingungkeun akang. Akang bingung ku kebijakan-kebijakan pemerintah, meskipun pemerintah itu mengadakan kebijakan itu karenanya. Nya, ngan akang nu bodo bingung. Kumaha bingung teh? Ieu masjid ditutup tarawih teu meunang, tuluy ayeuna jarah pataruman silaturahmi itu ditangguhkan. Iya, siap. Siap mengikuti. Malakan jumaah loba urangnya anu naon? Anu ngagugunya ka pemerintah. Aya anu teu jumaah, aya anu liburnya. Ya, aya anu teu ngahiji tarawih berjamaah kan? Dalam arti ieu adalah bener-bener rakyat ngagugu taat ka saha? Ka pemerintah, ya. Meskipun ieu teh kebijakan pemerintah cekak oke. Naon? Membingungkan. Kumaha ari masjid itu ditutup ngagugu, ari tarawih ditutup ngagugu, ari jumaah ngagugu, ayeuna haolan ditutup oge eudeuk ngagugu, eudeuk malah eukeur ngagugu da teu ngajakan. Tapi ari wisata-wisata, tempat-tempat objek wisata ayeuna teh geus dibuka ku pemerintah teh. Tah kitu. Pasar-pasar itu ditutup. Tayeta kebijakan naon? Membingungkan. Duka salah jeung bener nama duka. Ngan membingungkan saha? Akang sorangan marane. Dek bingung dek itu terserah marane. Ngan akang sorangan naon? Meskipun kebijakan ini membingungkan, akang sorangan bingung, tetap akang rek ngagugu ka pamarentah. Gitu. Moal naon, moal ngabangkang, ayeuna cenah diundurkan acara naon, acara haol nu matak teus tong lila teuing buru-buru urang bubar. Kartin teu akan sejak mentaati kasaha, menghargai kasaha, kurantaran maraneh geus dararatang ka dieu, akan rek mantuan polisi ayeuna, akan rek mantuan tentara ayeuna. Sarerea tong tulus paralik deui tong ngajar dog di dieu nepi ka magrib. Kartinta buru-buru balik. Buru-buru balik. Buru-buru bubar. Ya. Ayeuna buru-buru jarah. Buru-buru ngadoa, geus jarah ngadoa. Balik. Kartinta dang keten deu meuleuhkeun nama lain kanu jauh ka sipah lain. Neu meuleuhkeun nama ka saha? Ka Al-Burdah. Ieu Al-Burdah ieu nu ngagerakeun kieu teh kan kitu. Al-Burdah nu ngabedegong jeung ngabanggang ka pamarentah teh kan mungkin kitu. Ayeuna secara tegas akan taat ka saha? Jeung memerintahkan ka sarerea kudu taat ka saha? Jeung akang mewakili pemerintah ayeuna acara kudu bubar. Di mana geus beres? Kartin teu. Poe Ahad engke akang mah ngan sakadar mere nyaho. Lain dong ngajak, lain montong, montong kira-kira dicari ku pemerintah. Tong, tong. Ngan akang mangabejaan Ahad engka teh haol aki akang sorangan jeung aki abuya di Bojong. Ahad engke teh. Kartin teu. Ngajak lain. Anu ukur merenya. Eh datang heuk di pandeuleuh di urusan ieu mah incuna ka saha? Ka akina ka Kartin teu. Tak kitu ka sarerehna. Sakali deui ngajak teu. Mengerahkan masanto
ngan merenya ho akang jeng incu mama bojong erek naon erek jarah di mana di bojong insya tak kita weka sampai repek buru-buru ayo narantuk urang bubar ayo narantuk ayo bubar أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله ونبي الله وحبيب الله سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi ajma'in ila yaumiddin wa ala jami'il anbiya wal mursalin wa ala al malaikati wal muqarrabin wa ala jami'il awliya wal ulama wa syuhada wa salihin wa alaina ma'ahum assalamu alaikum daru qaumin mu'minin assalamu alaikum daru qaumin mu'minin assalamu alaikum daru qaumin mu'minin antum sabiqun wa nahnu insyaallah bikum lahiqun assalamu alaikum ya sahiba هذا المقام السلام عليكم يا ولي الله يا ولي الرحمة السلام عليكم يا سمحي يندلم إبراهيم ولي الله السلام عليكم يا سمحي يندلم كنور ولي الله السلام عليكم يا سمحي يندلم رنكام ولي الله Assalamualaikum ya semayang dalam angga yuda waliullah assalamualaikum ya semayang Abdurrahman waliullah assalamualaikum ya semayang pengulu Muhammad Hasan waliullah assalamualaikum wa usulikum wa furuikum wa masyaihikum وأزواجكم وذرياتكم وأهل مقبرتكم احضروا في هذا المقام مقام الزيارة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أشهد الله وملائكته وأنبياءه وجميع خلقه وإياكم بأني أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وخاتم أنبيائه فلا نبي بعده وأشهد أنكم قد صحبتم أموركم بالتوحيد وعفرتم وجوهكم بالسجود وقمتم الليلة بالتهجد وصمتم النهار ابتغاء لمرضات الله الملك المعبود وعلمتم العبادة العلوم الشرعية وأمرتموهم بالمعروف ونهيتموهم عن المنكر وتبرأتم إلى حول الله وقوته فسبحانه وتعالى ودعاء لكم أنس الله وحشتكم ورحمة قربتكم وغفر ذنوبكم وتجاوز عن سيئاتكم وقبل حسناتكم وأدخل عليكم روحا
min indihi wa salama minna wa ja'alal jannata manzilakum wa maskanakum wa mawakum wa mawana ma'ibadillah as-salihin wa amaddana bimadadikum wa a'ada alaina min barakatikum wa nafahatikum wa syafa'atikum fid dini wad dunya wal akhirah ila arwahikum wa ahli makbaratikum syaiulillahi al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli. Amin. Baca surat Yasin anu mampu. Nutu mampu maca kulhu. Anu istri nu kotoran baca salawat. Surat Yasin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratin mustaqim. Tanzilal Azizir Rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum wa hum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim wa hum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal awqani fahum muqmahun. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum wa hum la yubsirun. Wa sawa'un 'alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لا إلَّا مَتَنْتَهُ لَنَرْجُمَنَّكُمْ وَلَيَمَسَّنَّكُمْ مِنَّا عَذَابٌ أَلِيمٌ. قَالُوا طَائِرُكُمْ مَعَكُمْ إِنْ ذُكِرْتُمْ بَلْ أَنْتُمْ قَوْمٌ مُسْرِفُونَ. وَجَاءَ مِنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ رَجُلٌ يَسْعَى قَالَ يَا قَوْمِ اتَّبِعُوا الْمُرْسَلِينَ اتَّبِعُوا مَنْ لَا يَسْأَلُكُمْ أَجْرًا وَهُمْ مُهْتَدُونَ. وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون. بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أغزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض ميتة وأحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون. ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها
dzalika taqdirul azizil alim wal qamara qaddarnahu manazil hatta ada kal hurjuni wa qadim la syamsu yanbadila am tudrika qamara walal lailu sabiqun nahar wa kullum fi falakin yasbahun wa ayatullahum anna hamalna zurriyatahum bil fulki mashhun wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun wa inna sya' nugriqhum khalas sariqa lahum wa lahum yunqadhun illa rahmatan minna wa mata'an ila hin wa idha qila lahum muttaqu ma bayna aydikum wa ma khalfakum la'allakum turhamun kama tatihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha muridin wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakum allahu qala alladhina kafaru lilladhina amanu anutimu man lahu yasha'ullahu atama in antum illa fi dhalalin mubin wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum sadiqin ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khudhuhum wa hum yakhsimun fala yastati'una tawsiatan wa la ila ahlihim yarji'un wa nufikha fi s-suri fa idza hum minal ajdathi ila rabbihim yansilun qalu ya waylana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun in kanat illa sayhatan wahidatan fa idza hum jami'un ladayna darud fa yawma la tudzlamu nafsun shay'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun inna ashabal jannati yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin 'alal araiki muttaqun lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salamun qawlan mir rabbir rahim wa amdazu yawma ayyuhal mujrimun alam ahad ilaikum ya bani adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim wa laqad hadalla minkum jibillan kathira afalam takunu taqilun hadhihi jahannamul lati kuntum tu'adun islawha al-yawma bima kuntum takfurun al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun walau nasha'u latamasna ala aynihim fastabaqu as-sirata fa anna yubsirun walau nasha'u lamasakhnahum ala makanatihim wa mastata'u mudiyya wa la yarji'un wa man nu'ammirhu nunaqqisuhu fil khalqi afala yaqilun wa ma 'allamnahu syarah ma yanbaghi lah in huwa illa dzikrun wa qur'anun mubin liyunzira man kana hayya wa yahiqqal qawlu 'alal kafirin awalam yaraw anna khalaqna lahum mimma 'amilat aydina an'aman fahum laha malikun wa dhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun wa lahum fiha manafi'un wa sharibun afala yashkurun وَاتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ آلِهَةً لَّعَلَّهُمْ يُنصَرُونَ لَا يَسْتَطِيعُونَ نَصْرَهُمْ وَهُمْ لَهُمْ جُندٌ مُّحْضَرُونَ فَلَا يَحْزُنكَ قَوْلُهُمْ إِنَّا نَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ أَوَلَمْ يَرَ الْإِنسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِن نُّطْفَةٍ فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُّبِينٌ وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَن يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنشَأَهَا أَوَّلَ wa huwa bi kulli khalqin alim alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran fa idza antum minhu tuqidun awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal-ardha biqadirin 'ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khalaqul 'alim innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fa subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un sadaqallahul azim al-fatihah bismillahirrahmanirrahim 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 alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli amin Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri nafathati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas, alladzi waswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هُدًى لِّلْمُتَّقِينَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ أُولَٰئِكَ عَلَىٰ هُدًى مِّن رَّبِّهِمْ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أرسل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا واعف عنا واغفر لنا وارحم واعف عنا واغفر لنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا رحمة الله وبركاته عليكم وعلى بيته إنه حميد مجيد إنما يريد الله ليذيبكم رسالة بيتي ويطهركم تطهيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلوات وبارك سبله
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dung-dungan ke sholawat, berhenti sholat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Fil alamina innaka hamidum majid. Adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatika kullama zakaraka dhakirun. وَغَفَلَ عَنْ ذِكْرِكَ الْغَافِلُونَ وَيْتُ الذِّكْرَ تَقَرُّبُ إِلَى اللَّهِ أَفْضَلُ الذِّكْرِ فَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ لَا La ilaha illallah, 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 illallah, la ilaha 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 illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam fi kulli lamhatin wa nafasin adadama wasi'ahu ilmullah. Kalimatu abdin alaiha nahya wa alaiha namudu alaiha nubadhu wa inna insya'Allah minal aminin bi rahmatillahi wa karamih jazallahu anna sayyidana wa nabiyana Muhammad sallallahu sallam ma huwa ahlu subhanallah wa bihamdihi subhanallah العظيم سبحان الله وبحمده العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده الله العظيم سبحان الله وبحمده الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته يا رب صل على المضطرين والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا وصل ربي على الهدي وشيء وصابي من للطيدين قد نشروا وجادوا ما هو بالله وجه
jaru walau awa wa qadin nasaru wa bayanul farda wal masnuna wa akhdasamu lillahi wa akhdasamu billahi wa antasaru ma wa syurafa tirul qawdu minna nasyarah mabukatan bi'u bukil miskita minta ya raja riduani anta syiru adal asos lihat bahwa najmus sama wa nabatul ardi wal madaru wa dawaz di masa qilil jibam ya lim Uru jamil ma'i wal matar wa adama hawatil asyaru mi'u wa rakin Fin wadar utlawayu statar wal washi wa tahiri wal asmaki ma'ana Lim wal jannu wal amraku wal basharu wa dharu wa namlu majamil hububikam Sharu wa zubu wal riasu wal wabaru wa ma'atabi Ilmu al-muhidu wa majarabihil Mamuru wal qadaru wa adana ma'ik Timanan tabial al-khala ikimut kanuamut husiru adamik Samil ladhi syuribat Iyuna walam laku waktakharu adamakana billaku aniyasan Wa ma yakunu illa tubasa suwaru bi kulitar Aini yatribu nabi alu samawati wal ardi na'u Mila samawati wal ardi nama jabalin Arshi wal kursi wa ma'asaru ma'adama wa humajudan wa ujadama Tanda wa malisatan asiru tastagriqul adama jamidurik Tuhitu biwa dilla tubuki wa la tadharu la ghayata wa diayadim Aamadu yukdubayu tabaru wa adadu Afimah qad baramin Ada afimah man lahu luqadaru kamatu ibu wa tardu sayyidi wak Anu salli anta muqtadiru ma salamika ma qad baramin Rabbi wa ta'ibuma wal fadlumun wa kullu dhalika madrubun bi haqqika fi kikain kuhlu wa'in kathuru wa zid nabi ya kama masyamus baran minal barakatin halayan amiru ya rabbi wa gubir liqariya wa sahbiri dan jami'an aynama ataru ya rabbi ya adhimlah ajran wa maqbir fa inna judaka barun lisayan wa walidina wa alina wajib wa kulluna sayyidin la fiya abtaqir wa tubina rabbana fi kullina fanami mambi awalutan asiru wa tubina rabbana fi kullina zillatin lutfan amin awalutan nasiru wal tumbina rabbana
kulina lutfana mimam bil awalutana siru bil mustafa hayrilana miwamin bimadis waru sallallahu wa sallam rabbi daiman alai ada pamakad marwayan tashir wal ahli wa sobi wal atba'i qad hirillana idhi antahil umuru muhammadun basharun lakal bashari bahwa yakutun bainal ajari kangjeng nabi muhammad cara urang indan di antara batu karang nazoman tawassul kapara wali ibadallah rijalallah agifuna liajinillah wakono aw nanalillah asana wabi fadlillah faya akutub waya anjab waya sadat tuya ahbab wa antum ulil albab ta'alaw wangsuru lillah sa'alnakum sa'alnakum walizulfa rajaunakum amrin qasadnakum fashuddu azmakum lillah faya rabbi bisad tahakkak li isyarati asa ta'ti isyarati wa yasbu waqtuna lillah bi kashfil hujbi an ay wa raf'il baini min ni wa tamsil kaifi wal aini bi nuril wajhi ya Allah salatullahi maula ala man bil huda jana wa man bil haq ya awlana tabi'il wal indallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kange doa sapuratina sepenuhna di serahkan kepada Habib ya, tolong mohon Habib ya doa. Dan urang saudara ya, perlu apal ya, lamun urang ngadoa jeung Habib, urang nu ngadoana Habib nu ngadorong ya, lamun Habib nu ngadoana lain urang nu ngadorong, tapi urang betot kusaha, bedol kusaha ku Habib, jadi urang kebedol ku Habibnya. Sebab tanaga na doa Habib mah mun dina alat berat mah doser jeung beko 40 jelema urang ngagusur taneuh ripuh euy ku beko mamalila nya ya. Ini untuk Habib dan untuk mudah-mudahan dulur-dulur urang anu nuju teu daramang dina waktu ayeuna. Malah ya permohonan baru ngaharewos nyata Ustad Adas termasuk eta teh guru akan ya ya di waktu di Warnasari menuju teda mang repot oge apa Udin ya di Panyaweuyan
nuju teu damang repot di rumah sakit jeung sejen-sejenna anu henteu kasebut teu bisa sebut hiji-hiji. Moga Allah Subhanahu wa taala ngaenggal mabarinan kasehatan keur dulur-dulur urang dudeun saat ayeuna keur meunang kasusah, ka nyeri, ka perih, kasulitan. Ku Habib doakeun ya moga-moga Gusti Allah enggak ngahilangkeun kasusahna, ka nyerina, ka perihna, kasulitanna digendosan ku kalancaran ku kabungahan. Ngadoakeun eukeur lemur urang jeung nagara urang termasuk pamarentah umumna adalah negara di seluruh dunia. Moga sing dijadikeun lemur anu subur, makmur, gemah, ripah, lojinawi. Nagara nu repeh, rapih, kertara harja. Sarta moga Gusti Allah enggal ngajahit sagala rupa krisis musibah anu menimpa ka urang sararea jeung ka dulur-dulur sararea. Oge doakeun pamarentah, pejabat-pejabat negara, ti pejabat nu paling luhur nepi ka pejabat nu paling deukeut ka urang. Moga aranjeunna dipaparinan taufik hidayah, petunjuk pertulungan kakiatan tiasa ngaheuyeuk dayeuh ngolah negara. Nyana ka urang sararea nu jadi rakyatna kana jalan kasayan, jalan nu dipikaridho ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Atuh ngadoakeun ka ahli kubur umumna, mukminin mukminat, muslim muslimat, terutama nu kagungan ieu makom. Moga Gusti Allah nampi ngalipat gandakeun kana sagala rupi amal kasayan aranjeunanna. Andai kata ya kelepatan kaluputan, moga sing dihapus ku Gusti Allah. Moga ku Gusti Allah dibukakan lawang langit kami arwah aranjeunanna, dilungsurkan hujan rahmat ka aranjeunanna, dicaang padang gendi alam barzahna, alam kuburna dijantankan patamanan-patamanan surga. Urang sararea moga-moga kacepretan luluberan barokah karomat syafaat aranjeunanna di dunia jeung di akhirat. Pangeresa Habib sepenuhna menganyengakeun doa kami. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan yafin ya amul. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wal 'azimi sultanik. Subhanaka la nuqsi thana 'alayka kama thanaita 'ala nafsika. Lakal hamdu wa tatardu lakal hamdu ya rabb. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الاولين اللهم صل وسلم على الاخرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى من الدين. اللهم نسألك العفو والعافية، نسألك ذوق الجنة ونعوذ بك من سوء النار، نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة الجسد وسعة الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وفن عند الحساب وأمان من عذاب نسيب من الجنة. ورزقنا النظر إلى وجهك الكريم ورزقنا النظر إلى وجهك الكريم ورزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نسألك كما سألك عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم عبادك الصالحون، ونعوذ بك كما استأذنك عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم عبادك الصالحون. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعوانا في سبحانك اللهم وتحياتهم في سلام، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Tawwabun fi subhanakallahumma wa tahiyyatun fi salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Untuk doa tahlil beliau. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu bi habibika al-mustafa sallallahu alaihi wa sallam habla khalqi ilayka wa karama khalqi ilayka bi haqqi ali baytihi wa dhurriyyatihi tayyibin tahirin sahabati al-fadl al-mukarramin sayyid at-tabi'in wa tabi' at-tabi'in lahum bi ihsan ila yawm al-din wa lidayati wa tamkin bi haqqi ikhwanihim min al-anbiya al-mursalin alaihi wassalatu wassalamu ala kulli wasallam nabiyyi mursalin radhiyallahu anhu ajma'in bi haqqi jami' malaikatihi wal muqarrabin al-karubin عليهم الصلاة والسلام بحق جمع أوليكم على مشرك من الصالحين وبحق على أولياء العلماء شهداء الصالحين المقبورين في هذا المقام أن تصلي وتسلم وتبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وزوجه وذريته تبعهم بإحسان يوم الدين وأن تعطينا ما سألنا وأن تستجيب لنا دعانا استجب لنا دعانا يا الله استجب لنا دعانا يا الله استجب لنا دعانا اللهم طلب الدعاء منا من المؤمنين والمؤمنات المسلمين أن تسلمنا من الآفات والعاد
والفتن من حملي والبليات من أمراض أسقم والمطعم وطعن ما ظهر من بطن من بلدتنا إندونيسيا هذه خاصة من بلاد المسلمين عامة ترحمنا وإياهم تغفر ذنوبنا وذنوبهم تستر بين عيوبهم وترفع درجاتنا ورجنا في عهد رجال اللهم أوصي ثبوت ما قرأنا إلى أرواح من قد ذكر خصوصا إلى أرواح أهل القبور من أولياء وعلماء من الصالحين هدية واصلة وسلامة وشفاعة وبركة ورحمة لنا وللمسلمين المسلمين والحقنا بهم يا الله والحقنا بهم يا الله والحقنا بهم الفاتحة wadah ka sararea moga-moga wae ieu riungan urang andai kata alus cek urang moga sing sae moga Allah moga sing jadi catatan amal soleh moga-moga sing jadi saksi jika yaumul akhir urang diriungkeun sareng riungan aranjeunanna sagala rupa kekurangan kesalahan kakaliruanna moga-moga sing aya dina ampunan Allah. Moga-moga sing kawadahan ku syafaat kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tong disarelang ayeuna urang pamitan baralubar teu meunang sasalaman hargai pamarentah hargai aya ngaradeg sadayana ya sekali deui ka sararea sakumaha saur akang ieu anjuran ti pamarentah tong loba ruang riung kikiaan teuing buru-buru balik. Terus kade ulah dianggap ngajak Kang Wahad engkenya henteunya Buya ti simpang teu ngajak kan Buya marek jarah we ka aki teh ya. Hawalpun aki biasa itu kaping hiji hapit ngayana di kana kaping 29 sawalkeun tak itu kasadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alwada'u والأمان وأودعت عندكم وعند ربي رب العالمين شهادتي وميثاقي إلى يوم القيامة وهي أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم شرفنا وشرفكم بقولي لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الفاتحة أوستون سالامان يا سوشيال ديستانسينغ كان سالامان kecuali norek mere duit menang